Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da, amma ba'd. Ya para bapak, mewah para ibu, jemaah pengawasan Masjid Al-Islam rahimani wa rahimakumullah. Ya masih ngahanca hadis-hadis Nabi alaihi wasallam anu patula patari sareng bab tobat. Dan hadis anu panjang ieu nuduhkeun ka urang sadayana yen dosa naon wae kalebat dosa ngabunuh anu dilebetkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina jajaran dosa-dosa ageung. Kita salami eta dosa ditobatan, ya, tobat ke Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala baris nampi tobat. Sakumaha anu karandapan ku hiji jalma di zaman Bani Israil. Eta hiji zaman hiji masa anu Rasulullah sallam satajan diutus ya. Nah, jadi bahwa Al-Qur'an atanapi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya serpisan ya ngajelaskeun ka urang sadayana ngeunaan sejarah ya, kisah-kisah masa lalu. Ieu nuduhkeun ka urang sadayana yen upami urang hoyong ya dina hartos hoyong sukses, hoyong bagja dina ningharupan hiji kahirupan, urang ge kedah ya salah sawios syaratna kedah uninga kana kisah perjalanan satacan urang sadayana. Eta ya tiasa dijadikeun ukuran agar standar engke nalika urang ninghareupan ieu kahirupan. Margi nu namina kahirupan mah da muarobi secara umumnya pasti kitu-kitu kene mung anu benten teh laku dina eta masa dina eta zaman. Jadi semakin orang narik panginten ka pangker semakin tebih maka engke loncatanana pangintennya manfaatna akan semakin ageng. Matak aya nu ngaibaratkeun nya yen memahami sejarah teh ibarat urang ngetepel, terang ketepel jarang budak enak ketepelnya. Ketepel upami ditarik ka pengker semakin jauh makin narikna tarik ya maka dugina bakal semakin jauh. Tapi upami narikna ya ukur sakedik maka alat mun diketepelkeunna bakal caket. Jadi sama, jadi upami urang narik maksudna memahami sejarah ke masa lalu, terus dina hadis ieu kan kejadian anu wah masa silam ya. Ratusan tahun sebelum Rasulullah diutus, komo di urang mah ribuan tahun. Ya. Maka oke kapayuna urang ayeuna dina nyinghareupan kahirupan insyaallah ya, bakal jadi jalma anu bagja. Ata Quran hampir 2/3-nya eusina sejarah nya kitu deui hadis Nabi alaihi wasallam. Kamata dina hadis ieu nya luar biasa serpisan faedah manfaat anu baris kurang kacandak ya. Tapi dengan catatan ya sejarahna kedah asli ya, kedah otentik sanes dongeng. Nah, dongeng kan memahami sejarah. Dongeng sirawing. Nah, itu kan ayat. Nah, orang kan senang ya mendengarkan dongeng gitu. Nah, jadi nah, karena itu dongeng ya atau kisah-kisah pewayangan semua juga bohong. Nah, itu anu masalah natenya. Nah, jadi urang ge nalika ngupingkeun hiji sejarah teh ulah namanya istilah namanya fokus karena
kejadian di masa eta. Tapi nu paling intima nyata naon nu kedah kurang dilakukan di masa nu ayeuna gitu nya. Kaitan sareng sejarah anu terjadi di masa lalu. Kan dongeng mau ukur kitu we gitu. Ya, cerita pol-pol mungkin sok sanajan aya pesan-pesan tawang kedah tiasa maos atau maca pesan etana naon mun dirarapkeun dina kahirupan zaman ayeuna. Tamangga urang langsung aya kana hadisna margi cukup panjang. Wa Nabi Sa'idin Al-Khudri katampi ti Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu mugi Allah mikaridho ka anjeunna. Ana Nabi Allah saesuna Nabi Allah sallallahu alaihi wasallam qala anjeunna ngandau. Kana kabuktosanana fi man kana qablakum. Di antara jalma samemeh aranjeun. Jadi geus aya nya hiji jalma samemeh aranjeun rajulun hiji lalaki qatala anu geus ngabunuh tis'atan wa tis'ina nafsan 89 jalma. Jadi kejahatan, kemaksiatan, kadzaliman tiba baheula ge tos aya nya. Jadi pembunuh bahkan ieu luar biasa ngabunuhna leuwih ka 88. Saya siji dua ya. Oh iya mau disebut jago mahnya jago ngabunuh ya. Akhirnya fasala maka tuluy eta jalma teh naroskeun nanyakeun an a'lami ngeunaan a'lam jalma nu paling ngarti paling paham kana agama ya. Kana ilmu lah tentu ilmu agama akhlil ardi nu aya di ieu bumi ya, mungkin hidayah Allah turun kana dirina sehingga manehna anjeunna hoyong babalik fikir hoyong tobat ka Allah Subhanahu wa taala manyarek kieu wae hirup teh rek jadi pembunuh gitu. Ya, jadi anjeunna mungkin ngemut ngimplong mikir akhirna rek eureun ngabunuh teh ya. Jadi dalil ka urang sadayana jadi ya urang ulah putus asanya bahkan ulah monis ka jalma sakumaha wae eta jalma gede dosana ya, da tunutup kemungkinan nalika hidayah datang mah bakal eureun tina milampah dosa ya ge sabalikna ulah ngarasa reus ngarasa atoh ku amal urang sadayana kada urang loba amal solehna nah da tunutup kemungkinan dina hiji waktu mah bisa jadi urang teh dijalikeun ya. Tah panginten jadi karena diri ulah nganggap diri pang solehna pang bersihna fala tuzakku anfusakum aranjeun ulah ngarasa diri pang bersihna jauh tinu kasalahan kabatur nu milampah dosa ge ulah monis ya ulah ngajejeleh oleh ngahina nah udah tertutup kemungkinan ya manehna bisa berbalik fikir sakumaha hadis akhirna fadula maka manehna teh dituduhkeun ala rohibin ka hiji jalma rahib tos jadi istilah urang mun mah pandeta rahib teh asal arti mah ahli ibadah tinu rohaba yarhabu yarhibu yarhabunya itu artinya sieun. Nah biasa rahib teh sok diartikeun jamanu saking kusieuna ku Allah ku adab Allah maka manehna mokuskeun diri pikeun ibadah mata ahli ibadah antara sieun ku adab ku siksa Allah jadi rohib mah leuwih kana leket getol dina ibadah bahkan dunia ge ditinggalkeun ya tamatak kerahiban teh ayana sabada Nabi Isa diangkat ku Allah jadi matak salah sawes perbuatan orang Nasrani nu dianggap bid'ah ku Allah yaitu kerahiban matak agama-agama Nasrani anu bener mah hiji ninggalkeun dunia henteu teu meunang kana dunia kadua henteu nikah tak para pendeta-pendeta sok
anu masih konsisten mah ya, teu berkeluarga, teu nikah gitu. Taya dianggapna ajaran Nabi Isa. Karena Nabi Isa ge kan teu acan nikah. Karena kabujang diangkat ku Allah. Memang Nabi Isa alaihissalam kehidupannya itu ya lebih namanya merantau, saya merantau jadi angkat-angkatan teu netep di hiji tempat. Padahal disebut lagi Al-Masih. Jadi Al-Masih teh anu ya bisa ngahapus teh maksudna ngahapus lengkah kudua sampeanan. Jadi sering berpindah-pindah Nabi Isa teh karena memang kondisi yang tidak aman. Mungkin Nabi Isa kehidupannya sangat sederhana. Ya, hampir tidak memiliki dunia. Tamatak ditafsirkeun, dipahami ku umat sabadana secara berlebihan. Akhirnya muncullah istilah rahib atau rohbaniyah, kerahiban dina hartos marana ninggalkeun kesenangan jeung kanikmatan dunia. Wa rohbaniyatani betadauha ma katabna 'alaiha. Jeung kerahiban, sikap rahib, sikap menjauhi dunia anu dilakukeun ku manehna ibtadauha anu kami ma katabna teu pernah nitah, teu pernah netepkeun, teu pernah nitah ka maranehanana. Jadi perbuatan rahib nu ayeuna tuluy nya dilakukan ke orang-orang Nasrani itu adalah perbuatan yang bid'ah anu teu pernah dicontohkeun ku Nabi Isa alaihissalam. Tamata ketika Nabi Isa meninggal ngantun diangkat ku Allah, nah itu pengikut naon ajaran-ajaranna seur anu nyimpang berlebihan eta kana kerahiban. Jadi rahib mah fokusnya lebih karena ahli ibadah, ketolnya ibadah beurang penting, dunia ya, dihindari. Akhirnya dituduhkeun fa'atahu maka manehna nyumpingan eta rahib aya cenah zaman upang solehna pang bageurna di ieu daerah tuh tuduhkeun ka rahib. Faqala terus manehna sasaurah innahu qatala tis'atan wa tis'ina nafsan. Saesuna cenah abdi teh tos ngabunuh jalma 88. Pahallahu min taubatin. Nah pikeun anjeunna aya kesempatan pikeun tobat. Kini dituduhkeunnya dibawa ya rahib itu nya urang mah ieu jalma teh cenah geus ngabunuh, bahkan ngabunuh lagi 88. Nah aya kesempatan pikeun tobat ka anjeunna. Faqala maka si rahib eta nyarita la moal aya. Taya kekurangan rahib, kesalahan rahib eta. Ya, karena tadi kan rahib itu jama anu rasa sieuna melebihi ya, tinu rasa harapan. Ya, jadi kusabab terlalu sieun gitu nya. Akhirna manehna ninggalkeun segala hal-hal anu sararae. Dunia ditinggalkeun. Ya, kelezatan, kenikmatan bahkan berkeluarga ge dikantunkeun. Akhirna biasana menilai segala sesuatu itu dengan penuh ketakutan dan keputusasaan. Ya, matak nalika aya jalma geus ngabunuh sabeureut ngabunuh 88 eta gambaran loba. Wah, moal ditarima tuh loba-loba tinggi. Jadi kan merasa jadi adab Allah gitu ya. Siksa Allah teh. Jadi karena menilainya dari satu sisi ya, dina sisi tadi ketakutan. Merasa urang teh kudu bener-bener taat kalau ngabunuh ulah ka 88 ngaleungitkeun hiji nyawa ge wah ieu 80 loba teuing cenah genah teuing gitu mun nya mun Allah narima tobat. Akhirna inilah tadi dalil kaurang sadayana. Jadi urang dina ibadah ulah terlalu takut.
nya meunang urang sieun ku Allah, sieun ku adab Allah, sieun teu ditarima pahala. Tapi lamun eta terlalu dominan kana diri urang, keakibatna putus asa. Ya. Ya. Eta kapuntennya aliran-aliran anu radikal anu menghalalkan darah kaum muslimin, membunuh karena pemerintah orang ini tengah laksanakan hukum Allah, kan akibatnya efeknya selalu suudon, menyalahkan orang berbuat maksiat, kalau maksiat kayak tuna ka neraka berarti udah didekati bisi orang kabawa, terus ketakut kan akhirnya melakukan hal-hal anu keras. Ya, mata ibadah teh kan kena seimbang antara rasa sieun jeung antara penuh harapan. Ya, roja yang terakhir radio roja tuh harapan. Ya, jadi kada imbang. Orang terlalu takut ya kaituna putus asa. Sok lamun ibadah teh nya urang teh emot wae akhirat wae pahala gitu. Ke dunia ditinggalkeun. Ya, ai bahaya oge. Nah, ya, takut kepada semua orang nyalahkeun. Ya, pasti disalahkeun orang anu mencari dunia. Ya, atau aktivitas kasab di dunia itu kan urang aya orang-orang seperti ini zaman kawari, zaman kapunggal, zaman Nabi ya. Bahkan puncaknya di zaman Ali bin Abi Thalib, kaum Khawarij teh ya anu anjeunanya tadi karena ketakutannya tinggi ya, tibatan pengharapan, sehingga ketika seorang muslim melakukan satu kesalahan dia melupakan 1000 kebaikan nu aya di eta jalan. Ya, jadi lamun urang aya jama ikhwan fillah ngalakukeun kesalahan, komo kasalahanna ka diri urang, kurang dileungitkeun ka haderan. Nah ini rahib teh bahaya. Ya, seperti kasus Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib ke pengikutna nu setia dikafirkan gara-gara dia bernegosiasi berdamai dengan Muawiyah dina perang Jamal. Kan kita teh da perang Siffin. Karena tadi takut keluarkan 6.000 orang itu. 3.000, 6.000, 3.000 tobat ke Ibnu Abbas gitu. Nu 3.000 nama wah kekeh we. Mereka dawang gitu. Ngabunuh jalma semua orang kaum muslimin. Hartana dirampok, dirampas, bahkan dibunuh anu loyal ka Ali bin Abi Thalib atawa ka Muawiyah bin Abi Sufyan. Sok sahabat Nabi nu ahli surga minantu nabinya. Ali apalan meureun ka Ali bin Abi Thalib. Itu nepi ka dibunuh kan betin. Ya, Hasan sama Hasan jadi Hasan naon diracun. Hasan itu diracun kematianan. Seberapa kali meracun. Husain dipenggal. Nah, sampai kepala nate nu cek orang dia aya di Madinah, cek aya dia di Mekah, cek ieu di Afrika, teh nu mana nu bener tah. Nah, eta karena tadi urang kelompok-kelompok seperti itu masih ada secara pemikiran. Dia selalu gitu kan menghindar masyarakat, menghindari kuman kaum muslim, nyalahkeun wae kana seolah tidak ada yang benar di selain kelompokna. Tapi mana tidak pernah memberi solusi ke masyarakat, ke negara. Itu rahib. Tabasi rahib mah tadi kurang menggunakan nalar, otaknya kurang dianggap karena terlalu sibuk ibadah, sibuk mementingkan diri sendiri sehingga kepada semua orang teh menyalahkan. Kamu kependosa mah enggak, saya disalahkeun teh. Neraka sesat komo ieu sabra 100 88 moal sia. Ayeuna kan si eta jama anu memang asalna pembunuhnya anu mengabunuh mah nya naon jiwana ge garangnya keras gitu kan. Ayeuna kapancing deui hurung deui emosina. Nya mencoba bahasa sim kuring mah aing geus diponisnya moal diterima taubat. Da percuma artinya tadi geus 88 kapok cenah hiji deui mah urang jangkepkeun we lempengkeun ka 100 lah.
baiklah ustad oge gitu nya atau pendeta oge. Keheul tang emosi pakotalahu maka eta jalma teh ngabunuh eta rahib. Dibunuh patungtun. Karena tadi salah memberikan fatwa. Fakammala maka atuh antukna manjeuna nyampurnakeun buhu bihi ku eta dibunuh eta rahib miatan jadi 100. Dan terakhir mah orang saleh. Ya. Aya dalil ka urang sadayana, hati-hati nalika urang memberi fatwa, diberi keputusan, tong saraosna kedah berdasarkan ketika orang memberi fatwa menjawab pertanyaan masalah agama berdasarkan kebodohan maka kacilakaanana bakal tumibaka diri akibat kebodohan ieu rahib. Mana dalilna lain Allah moal narima tobat. Pada aya jamang sakabunuh 88 aya ajaran kitu mun kapungkur Nabi Isa ngajarkeun kitu henteu dan henteu. Itu mah hasil tinu dugaan kira-kira dina diri. Ya, nggak ada itu riwayat bahkan di ajaran kapungkurin Allah moal narima toh akibat kabodohan maka cilaka dirina. Tadi orang kan sih akibat kebodohan dina menilai orang memahami Islamnya. Kasihan kan sebenarnya sok kasihan anu pelaku-pelaku Islam anu ngabunuh dirinya. Baru berumah tangga kemarin kan kasus-kasus bom nih karek berapa bulan dengan suami istri ngabunuh diri ya akhirnya kan ya keluarga turunan gitu. Bahkan dugi katos aya gaduh pasantren Pak gaduh pasantren terkenal itu tapi anjeunna masuk gerakan eta membunuh diri itu kan akhirnya kan pesantren anu sebagai lumbung kadar kaum masa depan teh kadang ditutup, dibubarkeun yang lain sebagainya. Jadi ieu pangintanya lain nyangka dirina sorangan akibat naon? Kebodohan. Tamatak eta nya dina nasihat naon? Para ulamanya al ilmu nurun wal jahlu dorun. Masih ibu berarti mantan-mantan madrasah ya. Ya, dunia punya ilmu teh cahaya, bodoh teh nyilakat. Dor teh madha tak tong daek jalma bodohnya ditipu jalma bodoh. Summa salah terus anjeunna ge tumaros deui, geus kitu mungkin sadar deui nya gitu. Yang neangan perbandingan asugan cenah ieu mah kieu cenah ieu. Nya ustad teh kitu nya mau balik teh nah kieu cenah ieu. Asa kurang mantap gitu teh ayeuna naroskeun deui kasa an a'lami ahlil ardi ka jalma anu pang berilmuna pangartina di ieu muka bumi ayeuna fadula maka anjeunna dituduhkeun ala rajulin ka hiji jalma alimin nu berilmu berarti berilmu mah lebih menggunakan akalna nalarna lebih banyak membaca sejarah oke membaca masa sekarang. Yang tadi mah teu maca sejarah mungkin teradaek maca kumaha gitu kan. Kejadian-kejadian di masa sebelumnya para nabi nalika memberi hukum memberi fatwa lain sebagainya. Seduki pada. Faqala maka eta jamat itu maros. Innahu qatala mi'atan nafsi. Saesuna cenah ieu jamat teh geus ngabunuh 100 jalma. Bahkan tadi macam terakhir macam jalma soleh dibunuh. Fahallahu min taubatin kira-kira ke ieu jalma teh bakal ditampi tobatna. Teh mah kusab jalma nu ngarti nu berilmu ya. Faqala maka anjeunna ngadau ngawalan naam sumuhun tiasa ditampi. Tuh nya. Jadi orang berilmu mah ya selalu memberi semangat dan motivasi. Ketika seseorang ditimpa sebuah kesedihan, kegalauan, ya, tunggara kesedihan itu berat. Itu main dengan keras. Jika Nabi gini, Nabi teker di masjid, juga ya orang Arab lemur, Arab gunung datang. Wah, di 7 rumah masjidnya kan itu. Kan para sahabat, wah geus gogorowo kanu pikang geus erek digebugan.
Di urang ge buat teh simpuring keur kieu aya jalma di dinya we geura. Sigana langsung naik ya. Nabi mah teu make ilmu nya. Karena mun ku nafsu akan lebih madarat. Jalma keur kahampangan Bu sok. Keur meujeunna dicare ku urang. Kumaha kira-kira? Ya ka mana-mana atuh nya. Ka mana? Mana-mana. Auratna katinggal. Cai kahampanganna pret kan berarti lebih banyak ke daerah anu terkena najis. Ya eta. Jadi itu setiap persoalan anu membuat orang ambek, kerak, marah dilampiaskeun ku kamak teh. Kudu tenang heula mikir, tenang gitu. Oh, Nabi mah diantep. Lain satuju Nabi teh ka eta jalma teh. Ya, tapi lamun harita dicare, wah ini bahaya. Tak geus beres ini. Banjur. Geus beres di banjur karena nasihatan. Ka dieu jang. Ada ujang apal teh ieu teh naon? Mun masjid, apal teh ai masjid teh kanggo naon fungsina? Teu terang atuh kan teh apalkeun bener. Ya, ieu masjid teh tempat nu bersih, anu suci. Tempat keur maca Quran, dzikir ka Allah, taat ka Allah. Teu pantes sebenarnya tempat urang ibadah taat ka Allah, taat ka pangeran, ayeuna di kotoran, komoku kahampa oh gitu, unggek kan menyesali oh gitu. Ngadoa tuntunan di Allah, paparin abdi rahmat jeung paparinnya kitu di Rasulullah SAW. Para sahabat nama ya Allah ulah. Ulah cenah para sahabat Pak ulah. Ya, sahabat-sahabat nama. Nah, nepi ka teu didoakeun eta sahabat aku naon. Karena tak dia paling metode dakwahnya, dakwah teh urang kedapahan. Jadi teu bisa urang dakwah ku sakahoyong urang nya. Kumaha urang kan itu. Si itu ge kitu ka urang, oh enggak boleh. Kedah nya sing sabar ya. Jadi lamun urang jadi pemimpin ya, pemimpin rumah tangga, pemimpin di lingkungan atau pemimpin di mana? Ya di skala-skala kecil kau pemimpin besarnya kudu seling ngelus dada pemimpin ya, orang jadi ketua naon ya bu ketua panitia ketua komunitas naon kudu sering ngelus dada. Nah ngaran pemimpin mah pasti diomongkeun halus diomongkeun goreng matak saur Agus Salimnya kamarin pangosan Ustad Atif. Jadi Agus Salim dia selesius menteri luar negeri bahkan pernah menjadi perdana menteri. Ya. Ya. Anjeunna tidak kuliah tapi menguasai 16 bahasa. Urang sabaraha bahasa belum dikuasai? Bahasa naon? Bahasa Sunda? Bahasa Indonesia. Bahasa Arab biasa. Bahasa Inggris? 16 bahasa. Tapi anjeunna hidupna sederhana nepi ka bumi nage ngontrak aya di urang menteri imana ngontrak atau ketika anjeunna pertemuan dengan menteri luar negeri gitu kan anjeunna berdialog dengan Agus Salim sebenarnya satu cenah kekurangan Agus Salim itu kekurangan Salim itu satu dia miskin. Kan ngaran pejabat kok pejabat negara we nya. Kan ai miskin teh atuh. Komun ayeuna namanya. Itu sampai dikritik ke orang-orang luar negeri. Kekurangan Salim itu satu dia miskin. Cek Agus Salim teh kata siapa saya miskin? Itu mah tuduhan Anda. Saya tidak merasa miskin teh. Cek santai saya mah. Nya ge teu boga imah tapi merasa kaya gitu. Ente sok tong nuduh sebenarnya. Tah eta hebatnya. Jadi meningkatnya orang dituduh miskin tapi tidak merasa miskin. Ada ibu-ibu tuh si ibu mah beunghar tapi hatena kade. Meningkat disebut miskin bu, asal jiwa orang kaya. Kan banyak eta mobilna, eta bumina. Padahal jiwa nama miskin rawe ku hutang. Make mobil batur. Ya, kendaraan nu batur menang ngahutang bari can disebut kaya ke orang lain tapi hatena miskin.
Mending disebut miskin, tapi orang tidak merasa miskin. Tak Gus Salih kami. Mata Gus Salih itu punya sebuah falsafah kehidupan. Bahasa Belandang sebenarnya tengah di kamar itu. Dapal. Menjelas makia kepemimpinan itu jalan menuju penderitaan. Jadi lah menjadi pemimpin teh kudu menderita, yang pasti. Pemimpin hebat mah. Nya. Namanya kieu keur naik kieu, kunaon kan? Rarato. Entah kalau menjadi pemimpin pasti dia omong ke entar simkuring nya. Ngayelah ka ikhwatu imannya. Urang jadi naon, ulah pundungan. Saprak jadi ketua DKM cenah loba nu ngomongkeun. Simkuring kadu rencana nepi ka padahal memimpin masjidna teh bagus bae. Engko sabaran loba diomongkeun ka kuping ku isina nepi ka isina ngawagan nepi ka entong si bapa mah tong dipilih deui cenah. Nah, Ustaz rawing ceuling cenah. Tong daek cenah nepi ka kamari teh pas pemilihan teh nya gitu. Karena cenah percuma eta. Ayeuna dipimpin ku batur, Bu. Robah masjid teh. Kaduhung aya nama. Tuh nya gitu. Mang resiko Bu nya rek mimpin keluarga sok mimpin perusahaan, ibu gaduh padamal misalnya mimpin pasti ibu setiap keputusan pasti diomongkeun. Nah, pemimpin mah jalan menuju penderitaan. Tak Agus Salim hebatnya luar biasa. Nama pemimpin itu jalan menuju kenikmatan. Karek jadi anggota dewan ya lumayan gaji ya, dihitung-hitung menang 100 juta gadekeunnya nyewa imam mobil ayah sawah jual ya otak karek kumaha nya tata ikhwan bidin rahimani wa rahimakumullah. Naam laras ya. Jadi ku ilmu mahnya wa man yahulu nya saha cenah jalmana yahulu anu bisa ngahalangan bainahu antara manehna wa baina taubati jeung antara taubat. Saha cenah jalma nu wani-wani ngahalangan dirina teu bisa tobat ka Allah Subhanahu teu aya cenah. Urang mah nya teu aya mangga. Nah, ieu dalil punya. Jadi ilmu lah mawa kabagjaan, kasalamatan, kasejahteraan dina kahirupan teh naon ilmu larasnya pami urang ngemut punya ilmu jabatan nu pimilih ku urang teh aduh penderitaan punya penderitaan kamu ka akhirat mah bakal dihisab teh dipertanggungjawabkeun lain diri urang termasuk jalma-jalma nu dipimpin ku urang. Eta kapungkur mah nya armung jadi pamimpin nya. Armung dina mimpin ge bakal semaksimal mungkin hidupna sangat-sangat sederhana. Nya kitu deui Muhammad Nasir wah sangat sederhana punya. Tebihlah sareng urang. Ya. Nah, intolik. Nah, syarat nu kadua sok ditarima tapi cenah aya hiji syarat. Juk anjeun indit ila ardi kada wa kada ka bumi ieu jeung bumi ieu ka tempat ieu ka tempat itu. Maksudna mah lamun anjeun bener-bener rek tobat sok tobat tapi anjeun ulah cicing di dieu. Ya. Tapi cicing di tempat anu ka itu. Fa inna biha maka saesuna di eta tempat teh unasan aya jalma-jalma ya'budunallaha taala anu ibadah ka Allah taala fa'budillah maka sembah ku anjeun Allah ma'hum bareng jeung maranehanana. Berarti lingkungan ya. Jadi anu ngarobah mangaruhan hiji jalma kana kahirupan teh lingkungan. Karena anjeunna lingkunganna gitunya di daerah eta teh lingkungan anu ya jahat, dolim, maksiat ya. Maka anjeunna kedah hijrah. Kedah ninggalkeun eta patempatan. Ka tempat anu di ditu aya jamaah soleh, aya pasantren, aya pangajian, jalma-jalma taat. Ya, eta lingkungan teh paling dominan punya ka urang sadayana ini aya dina naon dinu ada banyak nasihat-nasihat para ulama al musahabatu tasriqut tabi'ah sosobatan teh maling tabiat
urang sobatna jeung jalma soleh jeung jalma bageur nya insya kabawa daerah tuh sok sosobatan jeung ustad nya era eta teh rek nyarita nya gitu ya rek nyarita kasar rek dahar gede ge era rek miheulaan era ya coba misi-misi apa ngawasan keukeuh we padahal aya sepuhnya mun tuang teu kedati payun wae urang can cengkat mah terdaraekeun jamaah teh siga nu teu lapar tidak apa sok ti payun amoal can di sini nararantosan tuh nah gitunya mun aya siapalah ge nya ka urang aya pangawasan teu wantun urang sok mayunan aran eta jadi timbul ka era tapi upami urang sobat jeung jalma nu teu saleh ya kabawa wani nu asalna urang saleh dinu bahasa dinu tindak langkung tindak tanduk dina lengkahnya gitu ya mun sobatna jeung nu bararau nya kabawa bau mun sareungit kabawa siga urangnya sasobatan jeung tukang minyak seungitnya sok sanajan teu boga teu meuli meureun seungit-seungitna mah aya mun sobatan ajeng nu bau-baunya ya Nabi mah ngagambarkeunna ya, jeung tukang las lah nya sanajan urang teu milu ngelas tapi lamun ngadeuketan nya minimal percikan-percikan namanya. Nah, jadi sobatnya paling agungnya pengaruh karena di diri. Wala tarji anjeun ulah balik deui ila ardika ka daerah anjeun fa innaha maka saestuna daerah anjeun teh ardusu daerah anu gore. Nah, jadi syarat tobat teh jadi pami urang tobat nya selain urang ninggalkeun kamaksiatan ninggalkeun oge kana eta lingkungan eta urang mah maksiat da hate jelema lemah bisa balik nah resikonya besar ya resikonya besar kudu ditinggalkan mungkin pada melan urang damel leudinya kebiasaan urang kudu ditinggal harus seperti itu ya maka tobatna insyaallah bakal konsisten fantolako maka anjeunna ge angkat taatnya angkat ka hiji daerah hatta sehingga idza nalikana sofat tariqa geus di tengah jalan maksudna separuh perjalanan setengah perjalanan ya kitu we atahu al mautu datang maut ka manehna tuh maut mah nya teu kudu diantos-antosnya datang apal maut datang fakta somat atuh parasea bihi kaita jalma malaikatu rahmat malaikat rahmat jadi malaikatnya ya dua bu ya malaikat rahmat wa malaikatul adab jeung malaikat adab jadi pencabut nyawa teh ya dua aya anu rahmat keur anu saloleh aya anu adab keur anu daroraka beda meureunnya carana ge nya teu beda kanu soleh mah wah nyabutna ge nya beda ya. Nah, jadi aya malaikat rahmat, aya malaikat nabat pas saya karena ia masih subhatnya, masih meragukan, masih ham-ham gitu. Ya. Nah, cek malaikat rahmat, faqalat malaikatur rahmat maka malaikat rahmat nyarita jaa taiban. Ieu jalma teh datang ka hiji tempat dina laraga geus tobat. Mukbilan geus marep biqalbi hatena ilallahi taala ka Allah taala. Berarti geus saleh cenah jalma teh geus tobat, jiwana ge tos sapenuhna bade dipasrahkeun ka Allah. Kusab ieu jalma datangna geus tobat, berarti bagian saya nu nyabut. Kitu maksudna. Cek malaikat adab, oh enggak bisa kitu cenah. Nya gaya jalma geus boga niat hayang tobat, tapi mainna can migawe amal saleh can boga ka hade dek boga pahala ti mana kosong keneh tinu kahadean wa qalat malaikatul adab malaikat adab tumaros asa saurang innahu saestuna ieu jalma lam ya'mal khairan qattu saeutik oge
teu boga hiji kahadean. Can aya kahadean apanya? Maksudnya can ibadah, can sholat, can sodako, nya mun aya namanya can ngaos, can saum nya mun aya saum teh. Tidak saum tos aya di kampung urang ge. Aduh bararingung kieu cek kieu teh mana itu nu bener teh. Ya. Maka keur bararingung kitu Allah ngutus malaikat. Aya malaikat nu katilu. Fa'atahum maka datang ka maranehanana kadua malaikat teh malakun hiji malaikat fi surati adamin tapi tinu rupa jelema. Nu tadi mah rupa malaikat wujudna teh nya. Teh ge malaikat keneh ngan berpenampilan manusia. Ieu dalil yen manusia lebih baik daripada malaikat dina masalah ilmu, dina mere solusi. Tekan ya hadisnya perbuatan yang paling baik itu mendamaikan orang. Bahkan ngabohong ya, ngabohong dosa ageng dosa alit. Dosa agengnya tapi lamun niatna keur ngadameikeun, keur ngahijikeun jalma nu papasean dibolehkeun. Tak paingan masjid ieu ngaranna kudu loba anu didameikeun. Para sawe meureun sigana baheula nya. Ngadameikeun. Teu naon urang mesti loba. Ya jeung ieu dameikeun. Sae ari Islam teh ngadameikeun nyolehkeun nu asalan teu salah. Ngaran hirup mah Bu pasti aya we beda pendapat. Kumaha pendapatan mah loba pisan beda. Tapi kan ulah di kedah dihijikeun sok jalan tengahnya. Ambil anu lebih baik. Faqtasamat faja'aluhu maka eta malaikat teh ngajadikeun eta jalmi teh bainahum di antara aranjeuna ai hakaman jadi hakim. Geus sulanya ngarah teu bararingung tos ieu nya urang pilih ku urang sebagai hakim. Berarti teh malaikat anu berpenampilan manusia teh memiliki wawasan keilmuan yang luar biasa. Geus cek malaikat teh faqala maka cek malaikat nu katil teh geus kieu we tuh nya. Eta mah urang ukur we nya. Anu mah urang ukur jarakna. Ya, jarak ieu jalma teh tah leuwih deukeut ka mana? Lamun deukeutna leuwih ka tempat nu ditujuna ka jalma-jalma soleh, berarti ieu dina kayan tobatna ditampi ku Allah. Bagian anjeun malaikat rahmatan mawaruhna cenah. Tapi lamun ieu leuwih deukeut ka tempat asalan tempat maksiat, berarti ieu teh teu ditarima tobatna. Teu can ngalakukeun kahadean, berarti balaikan anjeun ruhna mawana malaikat adab. Kumaha mun kitu? Bakar teh cenah. Oh iya siapa? Diukur teh kumaha ngukurna nya. Sa cenah kumaha ngukurna? Tong sok selek. Tuh. Tanyakeun ka malaikat. Da urang mah kadang nu kieu na di teangan. Naon cenah ngukurna kumaha? Kisu geus cenah ukur ku aranjeun. Ma bainal ardaini antara dua ieu bumi. Dua. Jadi belah kulon atau ka belah wetan atau belah kaler ka belah kidulnya. Fa ila ayyihima kamana wae di ieu dua tempat kana adna anu leuwih deukeut. Jadi leuwih ka mana nya? Leuwih deukeut ka mana wae nya nalika diukur teh bahwa lahu maka ieu jalma teh nangtukeun nasibna. Bahwa maka eta jalma teh eta ukuran teh lahu pikeun dirina. Jadi lamun deukeutna ka tempat anu soleh berarti soleh ya teh. Lamun deukeutna ka tempat nu salah gitu ya. Berarti masih salah. Pakosu maka aranjeunna ngukur eta malaikat. Diukur ku malaikatnya. Pawajadu terus aranjeunna mendakan eta jalma teh adna leuwih deukeut ilal ardi ka tempat ka bumi allati aroda anu dituju ku manehna. Naratun sanes mah jarakna teh bedana sajengkal. Sakedik sajengkal maka nudukeun sakedik. Sabaraha senti sajengkal? Kumaha jengkalna. Nya sakitu we nya. Sakedik. Cenah teu. Bahkan Ratu Sanes mah ngahaja sebenarnya mah Ratu Sanesnya ieu jalma teh masih jauh ke tempat nu dituju.
ngan ku Allah dideketkeun teh. Ya, nah heuda Allah geus narima atuh tobatna. Sancan initna oge kan. Ngan ieu mah keur naonnya nyugemakeun atawa keur memuaskan dua malaikat parasea. Geus lah dideketkeun ku Allah teh bumi teh. Digeserkeun gitu. Sebenarnya masih jauh sebenarnya mah itu teh. Ya, tapi kan keputusan Allah memang Allah pasti narima tobat ngan untuk memuaskan hati malaikat eta digeserkeun eta bumi teh nepi ka bedana ge ukur sajengkal lamun ditakdirkeun ieu teh nya mun ditakdirkeun nya leuwih deukeut ka tempat maksiat nah tobat teh moal ditarima kan teu kitu eta teh nya dan nu penting mah lamun jalma geus boga niat ngalakukeun kahadean kan kita geus meunang pahala nya ngan ieu mah nahan nepi ka malaikat teh beut ngukur gitu ya eta supaya memuaskan gitu naon nganyunggemakeun malaikat adab anu teu ngarasa puas gitu pada ieu jalma teh can boga kahadean nya gitu nya teh udah genah teuing Pak genahnya ayeuna saumur-umur ngaburung jelema pagawean sok asa genahnya ayeuna terus tobat sodako encan karek leumpang sabaraha meter maut ka surga cek malaikat aduh si eta genah teuing cenah ieu tah meureun kitu nya punten ieu bahasa gede milik kan yang nanya memang Allah itu membuat kemudahan untuk jalan-jalan ya. Kan urang mah cantang tuh nu beramal puluhan tahun ngaji ungal poe teuing maot mah nya nah dinu kataata atawa dinu kamaksiatan nganu jelas dina Islam mah kaidahna amal mah hasil mah kumaha akhir hasil mah kumaha siga hadis ieu kan karena ini berakhir dalam kebaikan husnul khotimah hade tungtungna teh walaupun awalna suul khotimah tak al a'malu bil khawatim amal mah gumantung akhir menangtukeun mah akhir menit-menit terakhir sok Persib menang era teh akhir ieu mah babak pertama geus 2 gol atau ka api meunangeun cenah ieu eta menjelang 90 tambahan waktu ke matak lamun urang al-khawa matak aya sul khotimah husnul matak urang kedah dijaga dipiara nya ibadah teh taat ulah pada urang geus wah ngaboleh teu apal kahirupan maka faqabadathu malaikatur rahmat maka eta jalma teh dicabut nyawana ku malaikat tadi teh meureun sakarat nya masih keur sakarat parasya heula eta malaikat ke malaikat aya dalil para ibu sadayana para bapaknya jadi nuduhkeun ka urang sadayana yen dosa wae sakumaha ageungna sakumaha gedena lamun ditobatan ditampi ku Allah sok sanaos anjeunna dacan midamal kahadean sok sanaos sudah punya niat maka Allah baris narima tobat manya urang teu kabitanya ku ieu hadisnya atau ku ieu keterangan di Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan anu pidugikeun ageung manfaatna kanggo urang sadayana subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik qul qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin